ketahuan yang nggak pernah dikerudung. Ibu-ibu ini yang lagi di bawah nggak cukup. Bukan nggak muat, gerah. Gerah apa? Saya habis makan ini kopi satu ya. Kopi satu. Tapi ini satu gelas belum diminum loh ibu-ibu. Ya sehat dia. Semoga tambah sukses. Amin. Maaf ibu-ibu gerah tadi teh hujan cuman enggak jadi. Tadi tuh hujan ibu-ibu cuman enggak jadi ya. Batal. Ibu-ibu. Tak itu. Ibu-ibu lagi sore. Kongres. Oh ya. Kenasin lagi. Tak ayah sini. Soke soke. Balasan atau? Huh? Nate? Harudang? Eta bukan ngasin ngajumpa kayak kamu. Aduh, gue berang, konten. Tasan mulai harudang. Dah iya mas sanes api anu itu ek hujan. Punten, aduh. Apaan tadi mah hujan, apaan tadi mah ayah nggak jadi di luhur setengah mah hujan. Pekening kakak panas. Genang kata tadi luhur. Ayah yang genang jadi mana hari dong? Tuh ah, genang yang kaya tinggi. Di jeruk kipas gitu. Oh, naon teh dari Korea. Yang lagi ibu-ibu. Ibu ustazah mau Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah urang sadayana dina waktu biasa ditepangkeun ing urang sadayana dan tarusna. Naon kitu kana ngalaksanakeun ayana urang perjalanan ngalaksanakeun tanggung jawab taklim ngagungkeun kana sahibi perdagangan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengna shalawat miwah salamna hayu urang sami salim madan kudu kali syukur padat Allah Rabbul Alamin anu manaman kana pagawean mayor kun tiasa patunggung lawuh patarangga dina saah. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala kawarang sadaya tiasa berjamaah ngumpul ngariung hembak berbayar sanjulang ngalaksanakeun tanggung jawab takliman nyata ngagungkeun kana sasi di perdagangan kanjina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengna kagung lakersana para guru urang sadayana pas ngagungkeun ka bumi yeuh mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala mantenna dina ieu saah ku Allah Subhanahu wa taala dikaluarkeun dalam kuburna nyata kanggo nya di bumi keun ka makuan di ieu ningali ka para keturunan keturunan urang sadayana di ka bumi alhamdulillah urang sadayana tana sehat kalayan atau salajengna sejata sabrugi ka Allah Subhanahu wa taala jan tawisna wirehna ini desa kula wargi sejata sakurbi nikmat ka Allah jan tawisna syukuran karena perkawis nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala syukur badan oge syukur harta bana oge syukur nikmat-nikmat Allah Subhanahu khususna oge khususna pisan syukur nikmat iman dan Islam yang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala puasa itu mudah-mudahan khususna
kual keluarga besar ieu mudah-mudahan ku Allah naon kitu dina waktu kabul cita-cita na khususna nyata tasa kumaha ka Allah yang tawisna sejak nyukuran badan ka Allah subhanahu wa taala wirehna dan nyamantena alhamdulillah parantos naon kitu ngalaksanakeun kasab ngabantosan janten carobena oge carobena kieu sami jika mulang ka batur disina kasab sabara taun lamina aya alhamdulillah mantena tos mawih di kalemur ka bumi nyaeta jantawisna sejak ngalaksanakeun hasil karya mantena caroge sareng pun bojona mudah-mudahan ku Allah dibarokahkeun hartana dibarokahkeun elmuna oge dibarokahkeun sagala perkawis perkara duniana oge akhiratna amin ya robbal alamin amin. Kuasa itu syukur hanya teh sejata syukur mina kawohnya alhamdulillah mantena patos ngadamel bumi dan tawisna sejak syukur kawo subhanahu wa taala mengrupa-rupa eta perkawis artosnya dianggona rupa perkawis nilai mah kurang leuwih meureun 3 koma angkana di genepnya kitu tah kuasa kitu alhamdulillah tah syukur ka Allah tah aya alhamdulillah mantena sejata syukur mina mah kawo subhanahu wa taala dan tawisna parantos nuju ka ayah nuju naon kitu diajar kitu ngalaksanakeun ekonomi nah dagang di warung muka warung dagang naon bae diantawisna boh berat nah boga poboh palawija oge sandang tanapi pangan mudah-mudahan ku Allah masing hasilna dibarakahkeun ku Allah subhanahu wa taala anu ibadah khususna kasab pribadina oge umumna diantawisna tiasa merema weh kana sama. Oke salajengna sejata syukur kene sami wirehna mantena diindangna teh jan tau sok usaha nyang usaha kana laksanakeun eta sambil sapatos aya teh kitu usahakeun nya kana YouTube tah kuasa kitu alhamdulillah mantena tiap bulan oge kasimpuring sok kali-kali menya masihan alhamdulillah diimpakeun mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa taala sabagian harta diimpakeun wan pikum mimma rojakna hudu pikum pek sabagian harta aja diimpakeun kanggo jalan perjalanan sabilillah dianggo jalan sarana agama oge dari agama oge dina tiasa merema weh ka sasama ka fakir ka miskin mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa taala harta banget anu paling diimpakeun masih di dona Allah subhanahu wa ta'ala oge moal tiasa eta mah moal kaganggu diimpakeun mah sat mah kaganggu ku sireum mah kaganggu ku hileun kunaon bae tah eta jantan idam mata ibadah cin foto amaluhum dimana panaman tenak dicabut kumalakala maut-maut karena tilu perkara anu dibawa hiji sodakoh jariah alhamdulillah nemek bisane sodakoh ke harta banana dan tawisna kamu masih kerami ke masjid alhamdulillah pantos pantos beres ya. Di anggo era tembudang-budang ku Allah masing jantan kesababiah jaga di yaumah kiamah tiasa jantan tumpak di jamal kenaraan ku Allah subhanahu wa ta'ala dan tawisna oke salajengna atau sakit kesami-sami sejak ngagungkeun wa takrim dina waktu teh diantawisna nyata sejak syukuran ka Allah kahiji diantawisna nyata syukuran ngalaksanakeun mudah-mudahan ngamuka warungna ngamuka ekonomina diajar mudah-mudahan masih barokah ka Allah oge anu paduana nyata ngalaksanakeun buka YouTube kuasa kitu mudah-mudahan ka Allah masih digampilkeun dibabarikeun dipanjangkeun umurna diparakeun dirina dijauhkan dina bahaya oge salajengna sejak tasapul kene sami mendeng kaitkeun ka tadi mah takimat melalui ngalaksanakeun syukur itu ngalaksanakeun maos umul Quran nyata maos surat Yasin sa kawasana takwasikeun mudah-mudahan nuntun dorong pinuati sadayana di para ibu-ibu tatangi urang sadayana margi urang tatangi sebagian keluarga urang sadayana mudah-mudahan ku Allah masing disolehkeun hatena disolehkeun hatena ngalaksanakeun ibadah ka Allah subhanahu tiasa campur baur rerejengan mempurang nuju aya naon kitu yuswa keneh ku Allah hablu minallah hubungan ka Allah rupina ibadah hablu minanas hubungan sarang manusia sapatos aina si tiasa aya dina rideuna Allah subhanahu wa taala oge salajengna sejak hadiah khususna ka keluarga mentena anu pantos ngandung ti muka bumi ieu
umumna atau keluarga urang sadayana oge dituna aya nu ditebusis teunya anu jalakarta di antawisna mata palsu mudah menuju pantena nuju ka ayan kedamang mudah-mudahan ku Allah syariat urang ngelaksanakeun salawat ieu mudah-mudahan dibarokakeun ku Allah dicabut panyawatna dituntus sakedik demi sakedik supados mantena aya dina kalancaran biasa hidup kemudian muka bumiye aya dina kanikmatan munggu Allah subhanahu wa ta'ala. Dan terakhir saja hadiah khususnya ke awi kubur mantena nyata kabu amin bin Adam bin Obon oge ka bapak Dodo bin Ito oge kesarjana ka bapak Emar bin Lom oge ka ibu bapak Pipin bin Dodo oge salajengna ka Mak Uyun bin Ti Adam oge salajengna ka Anung binti Iki oge salajengna ka Bapak Yuhir bin Adam anu alhamdulillah ieu tanahna ibu mantenna dianggo ka ngacak ngebur dini patepatan mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala eta anu pantos ngicat tanah mudah-mudahan ku Allah masih dilegakeun dalam kuburna tiasa diimpakeun dina jalan sabilillah amin ya robbal alamin. Oge salajengna ka Makmun bin Adam oge ka salajengna ka Robiah nyata ka nenekna anu laya di Palikirang bin Adam oge salajengna ka Bapak Ki bin Adam oge salajengna ka Ami Mah binti Adam oge ka Bapak Abin naon ka Pak Abin bin Adam oge ka salajengna ka Sareng ka sadayana ibu-ibu bapak-bapak anu kaya nuju di Jakarta anu tiasa ningalikeun kana ieu YouTube mudah-mudahan masih diberkahkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala sareng nuju cedek nuju Jeramang dan tawisna mana aja dengan teh Ibu Maria. Ibu Maria nuju di Jakarta ku asup panyawa sauna kanker mudah-mudahan ku Allah masih engal dicabut panyawatna dituntut ku Allah subhanahu wa ta'ala margi ras panyawa samata-mata dili ayat nal kitu titiban ti Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan ku Allah masih diengat cabut eta panyawa ta amin ya robbal alamin. Mugina mulia sadayana sakitu anu kasiaturkeun larasna samata-mata tina agama lepat tamah buah dina kawula syukuri bili ayat keluarga anu teu kasebatan satu persatu mudah-mudahan innallaha alimun bidatil sudur Allah subhanahu alam anu langkung dunia karena tamang sadar pamasar anu baru mangsa khususna budak oge salajengna terakhir wehna mantena garumurang kali nunjukkan belajarnya mudah-mudahan ku Allah masih dicerdaskeun otakna dipasihatkeun di sana dina para waktosna tiasanya nak ka tatangi urang sadayana dina waktosna balik tiasa nyanak dengan jalan adukai kaido ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal alamin. Amin. Alhamdulillah ibu syaitan rajin bismillahirrahmanirrahim tawassulillah musofa rasul kalam dipado rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sahbihi wa duriyati wa alaihi baitai tohirin ajma'in sayulah umul fatiha wa'udhulillah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
bulu